Mang, peuting-peuting kieu ngeunahna naon nya euy? Elek tunan euy, haneuteun geura. Wajig, orkes bos. Jajan euy geunahna wayah kieu mah. Jajan mang, hayu urang jajan. Punten. P bade tataros. Ih, nanya teh nu balik atuh kehed. Teh nyalira wae. Muhun ah, kumaha kitu? Alah, meni hariwang. Wayah kieu istri nyalira sisi jalan. Muhun atuh da kumaha deui demi mencukupi kebutuhan. Oh, kitu. Dupi ayeuna nuju naon tah? Nuju ngaos ah. Tobat geulis-geulis eunag. Ye, nuler satu teh ditaros ku kakang teh. Nuju icalan aa. Manawi atuh bade ngawarisan. Jajan bos, jajan. Setuju. Manawi atuh teh? Sabaraha nya? 50 ah. Bisa. Upami udunan kuduaan tiasa teh. Bade patungan ku 10 jalmi ge mangga aa. Sae sae, nuhun ah infona. Berarti atos dealnya teh. Muhun ah. Bade di mana tuh teh? Bade di mana naon ai aa? Ieu we di dieu tuh. Kela ieu teh nyai teh icalan naon atuh? Icalan acuk ah, serba 50 sok murah meriah. Kela teh abi ka ATM heula nya, kedap. Eh, barade kamarana tuh ieu teh meni jiga nu kecewa kitu. Cicing sia teh nyaho mimitina maneh mah.